Kami tak berduk dan kuring mangadengi dakwah-dakwah teh asa berai-berai asa dicalana. Jadi ilmu asa diomoran. Teuing perwata kopea teh kitu ieu teh. Rupina mah kitu. Da geus ditawar 3 juta ieu kopea teh usaha. Kunu gelah hok. Mangga duit ku gelah teh. Mata ku ngapoe we ka masjid. Lain ngaliwat. Kalau mana minuhes. Ari jelema mah ku masarean. Panjang irungna, panjang pamikiranana. Si cepet tempareng ngaranana ge sastra jinya. Ari sastra teh tulisan, ari jinya teh beureum, ari beureum teh simut tina hawa nafsu. Mata anu ditukulungna teh kitu hana hawa nafsu. Sabenerna mah krisis multidimensi di nagara urang teh sabenerna gampang. Solusina pikeun membuat teh menyelesaikan krisis multidimensi sebetulnya gampang. Gampang lah cari introspeksi diri dari meniti pupucu pamimpin luhurna hadap dan ka rakyat kabeh. Semuanya kudu introspeksi diri. Sabab naon moal pati-pati pangeran nurutkeun azab di daerah, lamun di daerah eta eueun iman tur takwa ka Allah Subhanahu wa taala. Tangaruh ka PH. Ieu mah datang ieu di sujat datang itu digogoreng. Datang pamimpin ieu digogoreng di hujat dijelek-jelekin. Bari yang pada hamannya dalam ujian pemimpin buat yang jalan dalam utik itu betul gampang jadi pemimpin ulah munafik jadi jelema saha di luar kesembar kunana cu astagi gadawala sumuhun aku nana yang dititahkan jerok ah cawiyos akan saya teman di luar nih cekam pengen Geuleuh naon ngawak kunaon bapak aing ka aing. Kunaon kitu. Maneh ngeun atuh di jero ti pakonang. Kumasihan tuang ngeun lu. Camui ti kedahar. Kue. Ulu itu kedahar wajib jeung kalerna di leungeun. Sugan eling ka anak tante. Lamun leuwih ka bapak ku aing di engon. Untung ya, ini dia beri sepedahan. Sepeda hotel, di foto dia pakai sepeda hotel. Disebut tadi kota tua itu dia. Pakai topi noni yang tadi. Namun di lumur dewek pada dia kolot di kota tua. Karena ini dia kolot itu mau banjir, dia mentel.